arzuqna ya Allah fahman nabiyyin wa hifdzal mursalin wa ilhamal malaikatil muqarrabin. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alam taro kaifa daraballahu masalan kalimatan thayyibah kasajaratin thayyibatin asluha thabit wa faramuha fis sama. Shadaqallahul azim wa sadaqa Rasulullah wa nahnu ala dzalika minasyahidin wa syakirin walhamdulillahi rabbil alamin. Sohibul bait, akhirul kiram, dulur hati, mengaji kembali beserta keluarga, juga seluruh yang hadir jamaah di Ghofilin yang dirahmati Allah. Saderek, secara pribadi sebenarnya abdi tuani ngabahas di Ghofilin, karena di Ghofilin mah amalan para wali barulah. Dia amalannya para wali. Saya tidak punya kewenangan untuk membahas lebih dalam. Adapun racikan-racikan amalan yang seperti biasa kita amalkan, anu kos kurang diamalkan. Satu hari saya didatangi Gus Jadin. Gus Jadin itu cucu dari pendiri Tikul Ghofilin. Gus Jadin teh Injuna Syekh Sidik Jember. Beliau jam 1 malam kurang lebih datang ke pesantren, berbicara panjang lebar tentang Tikul Ghofilin. Jadi kata beliau, Tikul Ghofilin adalah satu amalan dan wiridan yang sudah sebetulnya ratusan bahkan ribuan tahun berlangsung, dari era Rasulullah, kemudian era Imam Ghazali, kemudian dilanjutkan oleh Tuan Syekh Abdul Qadir, kemudian dilanjutkan kembali oleh Wali Kutub Al-Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Jadi adapun racikan-racikan wirid anu urang nyaho, istighfar 100, sholawat 300, zikir tahlil 100. Eta teh meunang ngaracik, meunang ngaramu 2 awewe wali kabeh we, 2 wali namina Sayyidah Robi'ah Al-Adawiyah, yang kedua Sayyidah Ubaidah binti Abi Kilab. Jadi menurut Profesor Wirid ya ayah apa namanya itu, lain Profesor Al-Hikmat lain Ustaz Aib lama ini mah Profesor Wirid. Jadi cek Profesor Wirid ini cocok untuk setiap kalangan tanpa efek samping. Itu nyebutnya. Tapi mah nyambung lidah di beliau. Jadi aing nyaritakeun jerona mah teu bisa. Itu bisa. Lain kawasan hati. Itu bukan ranah dan wilayah saya. Itu bukan domain saya pribadi. Yang jelas ini aurat dan amalan para kiai-kiai kita dulu. Adapun penamaan yang disebut Tikul Ghofilin, terserah Anda. Jangan tertipu lewat penamaan. Karena Tikul dicikir, Ghofilin teh poho. Lamun dihijikeun zikirna jelema poho. Lamun dipikir-pikir poho na bae ge kitu dikirna komo eling. Kan ngareng gitu ya. Poho na bae ge kitu dikirna komo eling. Kemudian orang sekarang, kamu pikir seperti itu kayak orang gila. Dia bilang begitu. Pertanyaan anak, nu gelo teh saha? Tangkurang dia, nu tilok pikir, apa besok pikir? Kan gitu. Itu penamaan sadere. Padahal lamun dipikir di jero-jero, eta teh dibalikeun hartina. Tikul Ghofilin teh dibalikeun artina, zikir yang selama ini kita lupakan. Eta makna mah yang salila ayeuna ku jelema dipohokeun eta teh zikir. Jadi sudah urang asup ka majelis zikir apa terus bahagia Cicangkal Taman Bunga
terus Banjarvina, Cikandang, dan di daerah-daerah lain mulai menyebar ahli-ahli zikir. Atau abdi kendang atau bisa beneran. Cuman mau jadi sebuah kekhawatiran abdi besi anget-anget kai hayang. Kuari berame menang kadituna lut pohon. Jadi nu paling sulit mah istiqomah. Sadere. Konsisten. Menjaga konsisten eta nu paling sulit. Mudah-mudahan we nya ulah bosenah. Mudah-mudahan ulah bosenah. Kena zikir itu sampai kapan? Sampai mati. Lamun nyebutkeun zikir teh sampai kairah, sampai maot kudu zikir. Jangan Anda sampai berpikir aing ayeuna usaha teu maju, rek ilu zikir. Sampai kapan? Sampai maju, berarti mun geus maju eureun zikirna. Ngartos? Sehari ini kita sedang sakit, ikut zikir. Sampai kapan zikir? Sampai sembuh. Berarti lamun geus sehat eureun zikirna. Kan tolol aja. Ya. Aya zikir mah sampai kapan? Sampai kita menghembuskan napas terakhir, syukur-syukur ada kalimat di dalam lisan kita yang terakhir, kalimat menyebut Allah, Allah, Allah. Kan gitu. Orang yang akhir ucapannya berzikir tanpa diragukan kamana balik kecuali surga Allah. Eta geus jauh deui carana iwal ti asup ka majlis zikir. Ngan ketika asup ka majlis zikir, jangan biarkan majlis kita tercampuri ku hasutan-hasutan iblis. Abdi ge apal kedeung deui ngahareupan pesta demokrasi. Anda bebas memilih siapa. Resep ka nomor 1 sabodo, resep ka nomor 2 sabodo. Ngan jadi masalah ulah silih goreng ke. Zikir mah zikir bae, ngaji mah ngaji bae. Genteu ulah ngeurak diadu-adukeun jurig teu meunang. Jangan. Saya paling enggak suka itu kalau zikir, kalau di pengajian itu orang ngomongkeun kagorengan jelema. Urang na zikir ngabenerkeun batin. Kan gitu. Zikir mah tahapana loba Pak. Bagi orang yang belum punya hidayah, dia masuk majlis zikir mengharap hidayah Allah. Bagi jelma yang penuh dengan kekecewaan, dia masuk majlis zikir, dia mengharap kekecewaannya dihilangkan, kebahagiaan Allah berikan. Orang yang bodoh masuk majlis zikir, dengan datang ke majlis zikir Allah bukakan pintu hati untuk menerima pemahaman ilmu. Tapi jelma yang geus alim datang ke majlis zikir, ustad asup majlis zikir kiai, naon motivasina? Menghilangkan ego dalam dirinya. Karena teu saeutik kiai ararego, ustad ego. Ngarasa geus dibere ilmu, ngarasa geus dibere pemahaman, sehingga pemahaman orang lain semua dianggap salah. Nah itu yang paling keliru sadere. Panyakitna setan, panyakit iblis baheula, lain teu boga ilmu, teu boga zikir dina iblis eta doang. Kalau bicara iman, dia iman. Kalau bicara ilmu, dia cerdas. Iblis itu 7.000 tahun pernah jadi dosen para malaikat. Silakan Anda buka tafsir, ngajar ngaji eta ka malaikat. Iblis, namun ketika dia diperintahkan sujud ke Gusti Allah ka Nabi Adam, iblis menolak. Dia katakan, saya tidak mau sujud kepada Adam yang notabene dibuat dari debu dan tanah, sementara saya dari api. Tentu muliaan aing teh hayang aing sujud ka makhluk anyar ka budak kamari sore, cek iblis. Argumentasina ego no gede, nyieun analogi, nyieun alasan-alasan rasional, cek manehna kieu nu mantak embung sujud ka Nabi Adam sebab dina batin jeung keimanan aing saya tidak mau sujud kepada selain Allah. Gitu. Jika bener eta ngomong kitu, ngomong aja orang dicakal, maka tipu ku iblis. Jangan ngomong seperti beneran. Saya tidak akan sujud kepada selain Allah. Jadi kan Nabi Adam teh sujud. Padahal Rasulullah ketika berdialog, iblis teter eleh ku kanjeng Nabi, dialog dengan Rasulullah. Nabi akhir zaman, kitu kanjeng Nabi, Anda salah wahai iblis. Argumenmu menandakan bahwa dirimu angkuh dan sombong. Allah tidak butuh alasan. Allah bukan alasan. Allah itu hanya butuh sebuah pengakuan. Allah tidak butuh alasan. Ketika anda semua jadi orang berdosa, cukup Anda akui kalau Anda ini berdosa tanpa Anda beralasan dalam setiap tindakan dosa Anda.
Ulah beralasan Gusti nu mantap abdi ngagarong alasanna kieu ulah beralasan. Karena sejatinya Allah lah dibalik semua alasan ini. Ngerti teh kira-kira? Murada luhuran yang ngomong gitu. Ulah beralasan ke Allah mah cirina iblis ditolak ku Allah alasan-alasan. Ulah alasan ulah. Kunaon sakieu alasan ulah ngaku rumah sak abdi kieu. Geus kitu bae. Allah tersebut jelema beralibi, awas. Tersebut eta mah di makom dunia alibi mah. Keur hareupeun Allah mah itiropan bae hareupeun Gusti Allah sujud ngaku aing teh doraka, aing teh loba dosa, aing loba maksiat, ngaku geus alasan ieu itu. Ngarti teh dodol? Jadi sewot teh jeung. Ulah beralasan. Apa ya katakan Nabi kepada iblis? Argumen dan alasanmu menandakan keangkuhan wahai iblis. Pajar baru Nabi reka tipu apa cek Nabi? Sebetulnya dalam keimanan dan cintamu kepada Allah engkau masih dibutakan oleh keegoanmu. Kenapa seharusnya kau nurut saat itu ketika Allah perintahkan sujud kepada Adam? Karena sejatinya Allah tajalli, Allah menampakkan sifat-sifatnya di dalam wujudnya Adam. Ketika engkau sujud kepada Adam sama arti engkau sujud kepada Allah saat itu. Cukup sakit. Ngajak daun kasih iblis ngobrol jeung Nabi. Pintar teh Nabi. Tak artinya apa saudara? Tiklul gofilin ngajakan orang supaya eling ke Allah, ngajakan orang supaya jadi manusia seutuhna, ngajakan orang jadi manusia anu senormal-normalna, ngajakan orang jadi manusia anu tidak dijajah ku perasaan dari pribadi masing-masing. Itu tiklul gofilin. Maka tiklul gofilin mah sasaran tembakna ti aparat nepi ka rakyat, ti konglomerat nepi ka tukang tani, kabeh beunang. Sasaran tembak gitu. Tiba bola oke. Kita kenal dulu Gusmi, seorang wali Allah. Pendiri tiklul gofilin, mun dakwah ti ka diskotik, dakwahna. Aneh kan nya dakwah ka diskotik. Nya, nya dakwah ka diskotik. Puguh jelema di diskotik mah alurcuk, ibaratnya kan gitu. Tapi kenapa Gusti lakukan? Dia katakan di dunia ini semua tempat milik Allah dan Allah mampu saja memberikan hidayahnya walaupun itu di dalam diskotik. Seandainya kita menyalahkan mereka orang-orang berdosa, lantas tidak ada jalan untuk mengajak mereka kepada kebaikan. Kemudian siapa yang harus disalahkan? Lamun di jaralan aya jelema nu mabok, kurang disalahkan tentang maboknya. Ya, semua orang tahu kalau mabok itu haram, semua orang tahu kalau hal tersebut itu buruk, tetapi permasalahanana, pernahkah Anda mencoba mengajak mereka dalam kebaikan? Lamun anjeunna jaralan bae, berarti sama gilana anjeun membiarkan keburukan itu terjadi. Tuh, makanya sentuh mereka-mereka itu. Genting soal kemudian nanti sholat yang benar encan, puasa yang encan, kesadarannya sendirilah yang akan membuat perhatian dalam batin masing-masing. Tekudu ditampilingan tekudu. Kayak aing geus ku Allah dibenerkeun mah bener kabeh ini. Tuh keren. Tekudu nu macem-macem, ulah katipu ku kata-kata. Awas. Ibu ku aya na perkara sauti katipu ku kata-kata karena media sosial rame kuari. Rame. Yes, ya onjol. Kan tiba heula ge kieu. Atuh tenang teh geus amalkeun nya mudah-mudahan urang menjadi jelema nu disalametkeun dunia akhirat. Itu. Soal kemudian kita pulang dari sini, Allah berikan kita hasil maksud dan segala itu bonus saja bonus. Enggak motivasi awal orang ngilu karena ieu zikrul gofilin teu aya deui, urang hayang disalametkeun. Bahwa hidup itu sebuah perjalanan saja. Hidup ini Abi pernah membuat kata-kata lain biasa. Hidup itu adalah mengukir kisah, mencatat cerita yang kisah dan cerita itu tidak pernah bisa dihapus ku urang. Ayo pikiran hirup eueuh apa nyen carita, ngan eta carita teh bisa dihapus ku urang. Ayo nyen sejarah bae. Mau bisa. Maka ialah baik 1 minggu sekalinya maupun 1 bulan sekali. Alangkah baiknya orang kieu duduk terman jadi jelema anu eling ka Gusti Allah. Mudah-mudahan ya. Mudah-mudahan eling ka Allah. Ai jelema nu eling mah ngamanfaatkeun sakabehna. Gitu. Dulu orang mengenal Cicangkal tuh misal negatif.
Misal mengenal cicangkal teh negatif goreng itu disebut nanti obat. Tapi kita buktikan kalau anggapan Anda itu salah. Orang jadi jelema tukang zikir kau. Ini genteng tukang zikir mah kos rumput ditincakan ku jelema genteng. Tapi pada sejatinya Anda bernapas setiap hari itu karena ada oksigen yang ditimbulkan oleh rumput-rumput itu sendiri. Sadar nggak? Kalau Anda ini bernapas pakai oksigen, sadar kan? Sekolahnya di mana sih tanya kena oksigen? Yang selama ini eta rumput kurang dicari-cari, diinjak-injak, tapi ternyata Allah memberikan asbab kita menghirup udara segar ini lewat oksigen. Eta rumput nak kurang ditincakan. Begitupun tukang zikir di Indonesia tersebut ahli zikir. Tapi sejatinya nu ngajalankeun roda pemerintahan dunia bumi ini sampai berputar pada porosa yang tepat itu karena ayat yang menyebut ngaran Allah di alam dunia. Eta kunci rahasia nama eta. Jadi jangan udah urusan partai, urusan calon presiden, para rahasia, oncom leutik tama urusan leutik eta mah leutik. Anu paling rawan jika Allah hilang dalam diri kita, eta anu paling rawan. Nu paling diurang dikhawatirkeun teh eta ini amalan Ahlus Sunnah. Orang NU mempertahankan mati-matian demi amal Ahlus Sunnah ieu selalu berkesinambungan sampai ka yaumil kiamat. Keur dibentur-benturkeun ditombohna tuluy ditomboh ku mana moal. Kok adu-adukeun, urang mah ulah ilu gandungnya. Ulah ilu gaduh soal pas itu. Urang mah teu ngerti sagala ngomong ekonomi dunia lah, asal beungeut kangkung di pasar Cicangkal kita ngarti. Sagala ngomong ekonomi dunia, geus bae dikir sih zikir. Kajelema ramah, kajelema urang ulah nganggap goreng, kajelema urang ramah tegur sapa eta nu bagus ge nu kitu. Geus ulah macam-macam. Geus ulah. Kafah kita ini sudah kafah, Islam urang teh bener, geus perlu dikoreksi deui. Soal kemudian ada beberapa yang perlu kita lengkapi, itu iya. Nah eta nu kudu diudag urang. Geus bener, geus kieu geus hebat ieu, geus hebat. Geus keren. Geus jararikir sing muncul eta bae. Age lamun maca jikul gofilin dina jilidna aya bacaan liman ahabba ayyub saro ma'al auliya wassalihin. Wirid ini diperuntukkan bagi manusia-manusia yang ingin bergabung dengan para wali dan orang-orang soleh. Hayang ngahiji jeung wali jeung jelema soleh. Pikir gaya kata-kata jebakan Batman loh. Maksudnya kieu, ieu wirid pikeun jalma nu hayang ngahiji jeung wali jeung jelema soleh. Ngahiji jeung wali. Karti kan? Tapi coba Anda balikkan eta pernyataan. Mungkin teu wali ngahiji jeung jelema anu ku wali teu diresepan. Henteu mungkin cik abdi mah. Kesimpulannya Anda rek ngahiji jeung para wali paling tidak Anda ku Gusti Allah dibersihkeun heula sehingga kemudian Anda masuk ke majelisna para wali. Tuh, enggak sih usian titik-titik. Titik-titik di bawah ini emang selain ABCD. Ima esa ya. Eta tanpa disadari Anda geus masuk kana perangkap nawali, tapi lain perangkap nu goreng, perangkap anu hade. Ayo dirasakan. Terima kehadiran, hilangkan ego, akui kesalahan. Enggak cukup itu. Ulah beralasan Allah tersebut alasan. Ya. Kan orang teu nyaho, orang persiapkeun bae ieu teh jeung menuju Allah. Rek maot pan urang. Bener teu? Rek maot urang irah-irah. Anda pikir kemudian Anda kumpulkan harta, terus eta harta bisa dipakai jalan keabadian? Tidak. Al-hakumut takasur teh ya, hatta zurtumul maqabir. Al-hakumut takasur, al-ha teh urang mah, apakah engkau dilalaikan? Lalai teh, naonnya lalai? Kampret. Heuh lalai lah. Kan lalai? Kalong lalai. Apa engkau dilalaikan? Lalai teh, ya lalai teh. Saya teh menolak tara giliran bangkah batur buahan balik ku sia. Bener tuh. Dari kelompok berarti itu beak deh. Eta lalai. Apakah engkau dilalaikan? Apakah dia dipohokeun? Oh, sama bercanda. Apakah ente dipohokeun? Takabur itu hidup bermegah-megah,
hirup boharaan hayang hebat, hayang gede, hayang loba, hayang keren. Hatta zurtumul maqabir. Kenyataan semacam itu hatta zurtumul maqabir, hingga datang pada satu masa maneh diantarkeun kana pakuburan ku jelema. Ayo siap dibawa ke kuburan. Kala sofa ta'lamun, tidak, jangan seperti itu. Sofa ta'lamun, moal lagi maneh bakal uninya, maneh bakal nyaho. Sumba kala sofa ta'lamun, engke maneh bakal menyadari keadaan eta. Maka datang ke majelis zikir, orang menyadari sebelum kesadaran itu dipaksa datang sendiri. Ai bener nama geus pasti kabeh diarek bener, ngan orang manusia eta kebenaran dipaksa. Nyeritan kebenaran dipaksa. Ke waktu ngaos dan Ustaz Aib Kapumpur aku pernah ngabahas. Saya pernah punya teman. Teman itu kaya raya aja. Pemajikan opah. Perusahaan di mana-mana. Mau disebutkan ngaran orang kareh ya. Terakhir sekitar 4 atau 5 tahun lalu, malam takbiran lebaran. Suka lebaran, malam takbir nelpon kan. Pak Kiai, iya Pak, cek abdi, wah ini mah beungaran angin mere duit. Wajar ya mikir gitu. Ternyata terbalik sudah. Ternyata terbalik. Ngomong gini, Pak Kiai, barangkali Pak Kiai ada sarung yang baru lebih. Saya minta satu, besok pagi saya mau sholat Id. Kegebuk hati abdi Pak. Itu nyeri abdi diomong kos gitu, cuma abdi nyeri hati ka diri abdi sorangan. Nyeri hati lagi, Gusti. Dulu dia orang kaya raya. Dulu di tengah Bandung. Ternyata jeung meuli sampingnya ayeuna teu boga untuk mempersiapkan hayang sholat teu boga. Artinya apa? Di saat manehana geus dibere hati hayang bener ke Allah, di saat manehana geus hayang ibadah ke Allah, di saat itu kemampuannya Allah sudah cabut semua. Di saat itu kemampuannya Allah tarik semua. Terus apa yang Anda lakukan nanti? Hayang ngalaudu, hayang ibadah, hayang sholat, hirupna geus cicing di atas kursi roda. Jangan pun datang ke kamar mandi, makan pun disuapin sama istrinya. Kayak kumaha eta? Wudu geus hayangan kacai tadi geus teu bisa. Ternyata itu menjadi bahaya. Tak eta nu sieun ge. Maka masuk majelis zikir, kita bangkitkan kita nilai-nilai kesadaran kembali. Ai jelema geus sadar marek isukan ge maot sugan akan teu karunya. Geus siapkeun ieu. Bener enggak? Geus siapkeun wala tamutunna illa wa antum muslimun. Muslimun di situ artinya siap. Jangan mati kau ini kecuali kau dalam keadaan sudah siap karena membawa amal banyak. Ta eta urang siapkeun dikeun teh kunaon sih diku rajin lagi teh. Teu apal abdi mah. Saya enggak pernah tahu kapan saya akan mati. Barangkali ke la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah dicabut nyawa. Tanggeunahkeun jasa ngeunah mah dadah geus dadah bodo amat gitu. Ngeunah mah geus kesian mau teh bisa nya enggak bisa, harta banyak tuh enggak bisa. Coba malaikat datang, Israil datang, duit yo 2 minggu deui panjangmu. Nggak bisa. Tuh bisa. Tuh bisa mereka. Aing minta suara 20 orang ke KPPS misalnya. Nggak bisa dia. Nggak bisa. Malaikat tuh gak bisa begitu. Mantap di nanti kul gopilin ayat sholawatul muqarrabin. Di mana sholawat itu kita curahkan kepada malaikat tercabut nyawa. Tuh. Allah salli ala sina Jibril, sina Mikail, sina Zu'il, ya. Israil, wa hamalatul arsy. Eta, barangkali orang masuk maca salat muqarrabin cek Israil halal udang siapa. Apa sih masuk maca salawat kain gitu. Lagi Mang Rahim geus kain dia lah. Iya ahli zikir mah kasihan ngomongna. Akraban agama itu bukan sesuatu yang menakutkan, jadi ngeunaheun kana hate teh. Henteu dianggap tegang. Henteu ahli zikir mah ngeunaheun santai bae di mana santai. Untuk guru musuh, untuk guru bugan, ahli pikir. Untuk guru bugan, dia bakal karak istilah kafir. Usahakan jangan kita pakai dalam kehidupan sehari-hari. Waduh, rame. NU kapus kafir, tangkurak dia. Lainnya kapus kafir.
Toh pada kenyataan memang non muslim yang ada di Indonesia ini terasup karena tarik kafir lainnya kita. Kafir zini masuk, kafir mu'ahad termasuk, kafir musta'man tidak, harbi apalagi terasup kena definisinya. Maka para ulama rempuh gebetul musyawarah. Cek ulama iku bahaya urusan kafir di Indonesia. Diasupkan karena kafir iya terasup dina definisina katana. Asup karena kafir itu asup nusma, lebih tepatnya kita pakai aja non muslim beres. Non muslim itu artinya salian di muslim. Oh ini ngapus kafir besok bernama tapi bisa dihapus. Itu sebuah istilah yang harus masuk ke dalam itikan kita. Paham tuh? Suatu penyebutan anu aya dina jero hati. Tapi ini disebut-sebut kesehariannya yang nggak bisa juga loh Pak. Tidak semuanya yang Anda yakini pantas Anda ucapkan. Tidak semuanya. Ini catatannya. Awas, catatannya. Tidak semuanya yang Anda harus yakini pantas kudu diucapkan. Oh, jangan perlu diyakinkan, tapi itu perlu diucapkan. Contoh. Kita tahu si fulan iya maling ayam. Kita tahu si fulan iya maling maling motor. Terus apakah ketika kapanggil di jalan maling manusia? Tidak perlu kita ucapkan itu. Kita tahu kalau si fulan itu, si perempuan itu pelacur, tukang zina. Terus orang agak gerok, zina kada zina. Kita hanya yakinkan bahwa oh benar itu dia tukang maksiat, tapi nggak perlu pula kita ucapkan dia sebagai nggak bisa. Karena Nabi pun punya paman yang sampai meninggal pamannya Nabi tidak bersyahadat. Siapa? Abu Thalib. Terus apa Nabi ketika memanggil Abu Thalib? Ya ada, ya Andi. Tidak pernah Nabi menganggil Abu Thalib kan kafir. Pir gitu. Ngerti tak? Taeta artina. Jadi dalam soal bernegara, dalam soal kemasyarakatan, kita juga perlu menjaga nilai-nilai keharmonisan sebagai umat manusia. Kalau soal akidah dia salah, itu benar. Tetapi soal bertetangga, soal kehidupan, ya tetap kudu bahagia jeung sasage. Ih, ngaco ulah sopang surgana tuh. Menikun. Kos nupang surgana aja, sia mah dah Allah karim. Terus maksudnya saya suka tiket, kita suka gitu. Ayo can ngerti dah, tapi itu biasa weh. Sewa kena sholat ke karak dua poe kamari. Laju geus pang surgana wah. Atuh tenang deh biasa bi atuh ulah tegang-tegang teuing jelema mah. Ampun. Itulah kembalinya eta zikir. Penting zikir, koreksi diri. Zikir akibatnya adalah ma'rifat. Ma'rifat adalah sebuah pengenalan kita terhadap Allah. Menyadari kalau kita ini makhluk, Allah teh khaliq. Gitu ngerti? Ketika sudah timbul penyadaran semacam itu, barulah kita akan kemudian merasakan bahwa kita perlu hidup, kita perlu bertetangga, kita perlu juga bernegara, kita perlu juga punya kawan. Maka ahli zikir bakal jadi ma'rifat. Ahli ma'rifat bakal cinta terhadap lingkungan, cinta terhadap tanah airnya, timbul sifat nasionalisme, timbul sifat cinta terhadap kampung halaman. Ahli zikir mah teu rusak jelema itu. Nu mantak jelema ayeuna teu nyaahun ka nagarana, jauh zikir masalahna. Bendera tauhid dibulung amuk-amuk ka ditangkurangna zikir tara. Gobloknya. Ampun. Kalaupun ia harus marah, kami yang tiap hari zikir, kami yang siang malam menyebut nama Allah, kalaupun harus marah. Imam marah, ai manehna anak kena jirgir ge bid'ah nyebut. Ampun. Iya. Ya artinya kita bukan untuk membahas yang sudah lalu lain menyulutkan emosi lain tetapi kembalikan coba kesadaran kita bahwa Tuhan bukan dalam tulisan, bahwa agama bukan hanya dalam tulisan, tetapi Tuhan dalam diri kita. Agama itu ada dalam diri kita. Amalkan ke kehidupan siapapun. Eta intina. Itu insya Allah kebalalan. Orang sediakan waktu orang jeung ngaheurepan maut orang itu bisa diengke-engke.
teu bisa di akhir-akhir, teu bisa oge di lambat-lambat. Eta mah kumaha nu bogana bae eta mah. Cek nu bogana geus beakna sakontrak maneh keluar. Geus teu bisa diperpanjang deui. Teu bisa. Ieu bener. Oh, kandang. Mangkana deuh geus eta we nya. Aya riwayat kandang. Dongeng. Nameh daang gede. Nameh daang. Diubah betul naik aduh. Jadi kumaha asalna teh bayangan teh bayangan kejo gitu. Tapi nggak apa-apa lah, inilah kita ngaji kita kieu lagi ngajina orang Nusantara ya gini. Jadi tawa enak, dahar mirasa, suri gede, sare tibra, paeh ka surga. Enak kan? Untuk tegang. Ayo dongeng kan dah. Tapi ulah dipercaya, ya mah dongeng. Nah, ya nggak maksudnya beliau itu akrab dengan saya. Itu dongengnya, dah. Dengar kita tuh dah semua. Dongeng tapi namanya ulah dipercaya dongeng. Ieu mah kejadian lagi irah haboa. Dongeng Pak. Tapi barangkali ada hikmah. Aya jelema baheula. Baheula aya jelema, sadaya, ayeuna ge loba. Eta si jelema teh akrab jeung malaikat. Akrab jeung malaikat. Utamana malaikat pencabut nyawa. Israfil. Awas, tapi dongeng ieu mah ya. Tong dipercaya teuing dongeng. Eta jelema akrab jeung malaikat pencabut nyawa. Satu ketika dia ditentukan hari itu harus mati. Malaikat pencabut nyawa datang ke imahna. Assalamualaikum, salam. Ye kan, kamana wae kan gitu. Si ibuk cuk mana ya jelema nu loba kudu di podaran bae. Cai nama sakieu cek malaikat berhubung ku ayeuna datang ka imah maneh tentuna pasti aya maksud jeung tujuan. Apa kiranya? Cek eta si malaikat, poe ayeuna nu mantak datang ka imah maneh berdasarkan jadwal beberapa menit lagi Anda yang harus saya cabut nyawanya. Waduh, cek iki jelema, waduh kan, apa saya akrab jeung maneh? Masa batuan. Dongeng tadi juga dipercaya, dongeng doang. Si cek malaikat ai kudu nama sia teh jeung aing babaturan, aing mun bisa mah cenah nolak ka Allah teh yang dilakukeun ka paing teh sia. Pan sia teh aing akrab. Tapi karena ini aturan Tuhan, sementara ajal itu tidak bisa dilambat-lambat dan tidak bisa juga dipercepat karena ini aturan dari milik Allah. Saya juga bertugas. Waduh. Kaget lah eta tuan rumah. Cek tuan rumah. Aya keneh waktu teh kira-kira. Aya sih beberapa menit teh aya nama kieu. Kat duduk aja. Minum ulah minum. Hayang kopi apa teh manis? Teh manis lah. Cek malaikat yang mataran ngopi. Betul, dia mah dongeng. Gua percaya. Karena sejatinya malaikat bauh ngopi. Malaikat. Ieu mah dongeng, tadi disebutkan dongeng, dipercaya. Masuklah si tuan rumah ke dapur. Dia bikin teh manis. Diteuneunan obat tidur. Supaya malaikat molor. Diteuneunan obat tidur. Teh. Bawa. Ayo minum ulah keur gampang urusan cabut nyawa mah kan geus biasa. Ya, surudut bege minum dan reaksi obat. Beberapa detik kemudian malaikat tes. Apa yang dilakukan si tuan rumah? Sadere eta datang nu paeh, nu kudu paeh harita, eta geus lumpuh kumaha. Loba. Ternyata si pulang yang punya rumah dan rumah itu dia harus mati 5 tahun luhur. Kang luhur kenapa? Waduh, aing heula kudu cek nyana. Akhirna apa? Dikahandapkeun mama. Supaya lila, supaya lambat. 5 menit selang ternyata si malaikat bangun. Aing kasareannya. Kamu tertidur ya apa? Biasa mah segala macam. Cek malaikat atuh nuhunnya, aing kudu gawe deui.
Ayeuna geus jauh tugas, maneh kudu payah. Ulah tuh. Apa akrab kudu diberi teh manis. Teh manis itu kudu dibayar. Ya udah, kalau begitu caranya, maneh kan akrab misalnya hatus nuhun. Ayeuna mah geus kitu. Maneh tetep maot, tetapi jadwalnya dilambatkeun. Hari ini kuduna maneh teu maot, karena maneh kan luhur deui. Takut sebab maneh geus tager cai, aing rek nyabut nyawa nu mah paling bawah. Padahal manehna ini apa hikmah ceritanya? Itu nih, nggak ada aslinya, nggak ada. Tapi hikmah ceritanya dia maksudnya. Ternyata sesuatu yang sudah ditentukan Allah itu tidak bisa ditolak. Pakai teknik dan sistem apapun tetap tidak bisa ditolak. Karena itu aturan Allah. Maka sebab eta aturan, maka ahli pikir, nu ahli zikir, dimanapun berada, kudu narima karena ketentuan Allah. Gitu ya, lobakeun syukur ke Allah, apapun sebesar apapun yang kita dapat, eta yang terbaik buat diri kita. Sakitunya, hampura sakali deui abdi sekedar memberikan motivasi, anu tos daek sing istiqomah, anu acan sing dibere daek Allah. Mudah-mudahan ya, gitu irah-irah pasti pernah cekap Kang Haji sakitu ge. Cekap dah. Masalahna ieu beungeutna geus beungeut sate kabeh. Begitu Ustaz hampuranya, kabehannya, ieu pengurus-pengurus NU Kecamatan Rumpin ya, hampura abdi. Abdi memang rada jarang mengingat abdi sok aya kaluarna masalahna, sok aya kaluarna. Ya insyaallah lah ira-ira pasti urang ngajakeun ya urang apa ramah-ramah bebarengan ngobrol-ngobrol tentang KNU-an, tentang kebangsaan. Kita perlu aya diskusi-diskusi membentengin umatnya. Awas saya umat memesulah macam-macam dah. Jangan pernah membahas yang bukan wilayah Anda. Besi hancur agama ieu, negara ieu besi hancur. Geus cukup urang mah nu di pasar usaha sing benernya, sing jujur, nu di sawah, nu di kantor, ulah nu macam-macam. Datang majelis zikir kita ngikut, itu aja. Nu penting selamat dunia akhirat. Sakitunya, ira-ira mudah-mudahan pasti bapak deui. Wallahu muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.